Coklat. Hah? Lah. Jangan si Obos yuk, hujan kieu mah. Ayo. Sok aya kopi, ayo. Ayo. Kade baleui kopi nasi eta mah. Ayo tuh. Ini sih euy. Gudei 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 guna. Ini. Anjing usum hujan bareng Ieu si Obos. Ini deui. Leur, ieu si Obos ieu mah teh lah. Isuk isuk. Anjing. Alah. Ieu, lalu kieu. Ieu mah Ada kopi ieu. Gudei. Ini mah ini mah ini mah. Saeutik sewang ah. Sampakeun bisanya hujan kieu teh. Alhamdulillah rezeki. Bismillah. Nah, kieu kopi. Bos ka mana euy teh euy. Baiklah, usaha ge inum mah penting mah aya kopi hujan kieu mah ngeunahnya. Kopi ini soledat lalu ieu euy ah. Kurang ye lalu Gimana teh teh kurang keucik itu. Galak. Dilungsingan kopi-kopi. Wali racunan euy. Uy, uy. Wali racunan sia. Bo, lain kamari ieu. Rada haseum nih. Ah, ini kita baru udah. Bos, di mana bos? Wis di ditu ieu ngajemput sieun. Ada saha? Biasa anak buah baru. Ini ospek ya orang. Ah, teu kudu teu kudu. Bos, ari ieu kopi saya. Alah sia. Diinum tadi ku tiluan. Aya ieuan eta teh. Adesan jadi beuteung anjing. Eh naonan bos? Aya racunan sia. Pantes lah ieu buka apa ini mah. Eh, bongan satu bet bebeja heula teu tatanya heula eta teh. Teh iris ke tiris teh teu kebeneran aya kopi nyampak diinum we ku tiluan teh, suan teh racunan urang mah. Jadi alah Tak apa bos. ya ngilu kaceng lain modal lah. Urang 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 modal teh. Modal ih. Urang geura suit suit suit. Sweet apaan ah? Mau aing mah. Urang heula ah sweet lah sok sweet. Mau ah. Ah sok sok urang teu kuat nyeri beuteung. Ah, iya. A few moments later. Oh bos mah jalan kitu aing mah lah. Nyeri beuteung alah. Anger we mah. Emang racun sih kana teh. Geura. Urang heula ih anjing apa nyeri beuteung kieu alah. Ah, 2,000 years later. Mantap. Eh, nikmat. Nyari surga, bro. Eh, tapi aya rasa nyeri keneh itu. Ah, urang heula ah. A few moments later. Alhamdulillah ya bos. Nyeri di beuteung tadi si Obos sebalik. Ah, urang mah kapok bos minum kopi ieu teh urang mah aya racunan anjing. Bongan saha mah minum-minum wae. Sugan teh atuh nyuguhannya ka tamu. Alah jadi Kan apa urang mah eueuh. kapok engke mah aing lah mau ulin ka dieu aing mah. Kapok. Wah, bo, kopi nu kamari mah nya. Racunan ah. Kopi racing.